punten sebari senyum tong bae tang deui nu kadua treng mapai jalan satapa ngajujuk ka hiji lembur terus bantuan atuh lu karasa capena sabab aya nu diteang ya bari baeut akan itu sia ulah kieu ya sodaqoh mah dek aya dek eueuh punten aya kudu bari senyum nya murah meriah senyum terus sok walimah ayeuna diuk dina pelaminan parohman seuring teu tadi ajib bilang ajib senyum teu senyum tadi sasalaman bareuh teu alhamdulillah bilang terus teu tadi panggil jeung dulur henteu gitu kabeh aya henteu kabeh tararuang henteu senyum lagi henteu terus senyum kan pernah lu walimah kieu di mana-mana jeung mangihan sok tingali senyum yuk deh naik deh naik deh kumain ngodok makannya berat terus naik gitu harus deh kan pernah dina walimah naon baut mana lamun dina walimah nu cicing dina pelaminan baut kana tanya eta ya naon tanya kentong mau mungkin nanyakan aja kunaon si eta bakal kertuangnya bakal kieu kunaonnya nya bedut bari nyalares teh tapi lamun senyum buah kanikmatan nu sae berkah tambah jeung tambah patak parohman Wahid Budini yeungkeun acara sing terus ditambahan ku Gusti Allah amin ya Allah ya rabbal alamin Allahumma shalli wa sallim wa barik tepuk tangan sadayana alhamdulillah rabbil jadi aya tujuan tina walimah tujuan opat hiji sok disebat tujuan hitan dina agama opat hiji li ta'abbud luar biasa ta'abbud ibadah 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 sip aja di booster ke baturan abdi sok nyebut teh kieu kang geus di lobster naon di lobster eta booster cenah kamari datang deui kang geus di monster naon di monster geus vaksin ya luar biasa ajib vaksin we cager sarehat orang minang disuntik maka agak disuntik terus ai dihitan kan disuntik terus ari aja disuntik suntik nu gede bener gitu paraman itu tujuan kita teh dina agama opat ditabut ibadah nya kadua ditamrin ya ditamrin kecap ditamrin terus aya kecap ditafrik ya terus aya deui kecap ditathhir tuh ya supaya ngabedakeun ya supaya katinggal nyusikeun anak ya eta tujuan tina agama gitu mah bisa ngabedakeun mana ieu anu geus dihitan mana acan katingali harus saja tah ditathhirna dina aya katinggal bijan eta jalma nyucikeun ta'abbud tuh ya nah insyaallah sakabeh eta perkara ku Allah Subhanahu wa taala bakal naon bakal disaekeun bakal dialuskeun bakal dimuliakeun ku Gusti Allah naon teh ta'abbud teh kenge kadua ditamrin latihan budak teh kedah nyeri atuh saha nu teu nyerinya dihitannya punya beak baal gogoakan geus kang nya beak bogoakan obatan deui putus cinta kan nyeri hate geus teh komo lamun can boga duit dan bere kayak itu nya geus teh pernah nyeri hate teh nyeri geus teh
Sakit hati pernah? Nyeri. Ditajong pernah? Nyeri itu teh. Kagegeo pernah? Kagencet pantau pernah? Nyeri Parohman itu teh. Kagunting pernah henteu? Hah? Digulutuk pernah? Pernah ngimpi tina ranjang kahanap ngimpi ngapung pernah? Nyeri henteu? Latihan tah. Harus teh. Pak Ustad pernah nya harua latihan abi nyeri-nyeri. Dan nya ditafrik ngabedakeun mana nulisita mah acan. Ditahir disucikeun, dibersihkeun. Pek eta mah. Sabab naon Parohman miwah ibu tos dididik. Komo ibuna, ibu dininya, ibuna, mamahna. Dina kandungan teh qabla wa ba'da. Dina kandungan keneh geus dibere naon pendidikan, beres teh. Dibawa sholat, dibawa ngadoa, dibawa jalan-jalan, dibawa healing. Dibawa mana? Ayeuna mah naon? Besti. Iya, itu si Besti. Dibawa-bawa si Besti. Tuh kemana-mana. So, geus ripu 5 bulan, 4 bulan kena pusut ya ese nang Tuban itu nya. Kamu 8 bulan menang karate benggangge. Ya gigir berat. Kasisi kakatuhu kakenca enang kubang. Tuh, tos kelas 2 meujeun. Beri pendidikan. Ya, pendidikan mana agama jeung umum pek urang. Asupkeun ke di mana gede Parohman ka pasantren. Seueur pasantren di dieu. Ya, di dieu di Bojong Sayang pasantren Suntana aya di Pagarsa ajengan naon teh? Bubun di dinya seueur nya. Di Cibako, di Cikancung, di dina seueur pasantren-pasantren. Kita abdi aya di Bojong di ditu di Wasilatul Huda aya pasantren. Ya misa aya ya seueur. Kurang lebetkeun kurang supaya ilmuna tah ieu berkah ilmuna. Paling bangga di mana budak lamun naik ke panggung maca kulhu. Us inung bapana ningali termasuk ninina. Bere duit entong eta budak. Bere duit entong. Sanajan cadel eta jadi doa kang urang. Amin. Tapi lamun urang geus kolot kieu naik kana panggung baca kulhu bari cadel ngerakeun. Leres teh. Tah budak sok sing jadi tahfidz. Terus sing jadi ahli Quran. Kenalkeun ka nabina. Kenalkeun ka kerabat nabina, ka sahabat nabina, sakabehna kenalkeun termasuk kana Al-Qur'anana. Kenalkeun urang, akrimu auladakum wa akrimu. Kitu nya. Wah, sinu ada bahwa sok mulyakeun ku urang. Saekeun budak urang, saekeun pendidikanna, tarbiyahna. Insyaallah putra Parohman Coy Hilmi mudah-mudahan urang doakeun oge Parohman sadayana termasuk para putra-putra urang sing janten jalmi anu naon? Jalmi anu mulia, jalmi anu pinter bager cager. Amin. Jalmi murang kali anu soleh tur solihah. Ilmuna sing manfaat sing berkah. Amin. Ya Allah ya Rabbal masa kitunya mudah-mudahan sing aya makmatna hikmah tina syukuran ieu urang kecapkeun we sadayana. Alhamdulillah. Nuhun Gusti, nuhun Gusti kitunya ka Gusti Allah. Abdi lamun ka Makkah ka Madinah ka ditu geus ngadoa datara ya Allah hayang motor Nmax karang. Ya Allah abdi hayang mobil anyar Alphard kitunya keluaran baru teu. Anu kitu ya Rasulullah nuhun sing kaangkeun abdi umat junjunan. Abi mah nuhun ya Rasulullah abdi tos biasa ka dieu. Leres teu? Itu ya leres teu. Tak ucapkeun nuhun ya acara teh lancar ti enjing-enjing duwi ka sonten duwi ka pangaosan Gusti nuhun sagarupina sagala-galana kitu. Ucapkeun ya ka Gusti rasa syukur urang bakal ditampi ku Gusti Allah. Amin. Ya Allah ya Rabbal alamin. Alhamdulillah. Kedua ngangkat karena derajat keimanan, oke ngangkat karena agama Islam. Katilu berkah karena sunnah Nabi, milah Nabi. Sing dihijikeun jeung golongan para nabi, para syuhada, para siddiqin wa sholihin. Amin. Nah, nu kaopat mudah-mudahan segala tujuan tadi hancak-hancakna Parohman, segala cita-cita Parohman dina ieu bet, dina ieu walimah, dina ieu syukuran mudah-mudahan kaluarkeun anak mantena dek ageng dek aditna sadayana mugi sing dibales pahala berlipat ganda ku Gusti Allah sing kacanak rebo ku cacanakan pahala berlipat ganda atuh ece akan di cari di dieu alhamdulillahnya bunga ece nya da datang ka imah mah moal bisa seserian kieu terus henteu datang ka imah mah gek teh jeung aduh isuk kumaha harus teh
atau sugan-sugan urang ngadoa sasarangan di dieu sadayana aya nu dijabah ku Gusti Allah amin saurang dijabah abdi ge ngiri leres teu datang ka bumi teh sagarupi cita-cita teh dikabulkeun ku Gusti Allah dientengkeun dihampangkeun datang ti dieu teh aya nu datang heuceu isuk urang umrah alhamdulillah doa peuting teh gitu nya leres teu tak ini masing dihilangkeun kanaon keluh kesah urang kabingung urang diicakeun ku Gusti Allah amin ya Allah ya rabbal alamin angkat pandanganna urang ngadoa bismillahirrahmanirrahim Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala Muhammad Allahumma sholli ala sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa maulana Muhammad wa sallim radhiyallahu ta'ala min kulli ashabi rasulillah amin ya Allah ya rabbal alamin alhamdulillahirabbil alamin ucapkeun ku urang alhamdulillahirabbil alamin alhamdulillahirabbil alamin alhamdulillahirabbil alamin hamdan syakirin hamdan naimin alhamdulillahilladzi hamdan yuhibbu mazida ya rabbana lakal hamdu kama yanbaghi bil jalali wa adimu sultanik Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin sholatan daimatan maqbulatan tu'ti biha mu'adib Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala salatan tujina biha min jami ahwali wal afat wa taqdilana biha jamil hajat wa tudahhiruna biha min sayyiat wa tarfa'una biha indaka ala darajat wa tuballighuna ghayat min jami kharfil hayati wa ba'dal mamat Allahumma bihaqqi salawatika wa salamika ala sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ij'alna minal ahya'il marzuqin ma'al ladzina an'amta nabiyyin wasyiddiqin wa sholihin wa alaina mawfihim bi rahmatika ya arhamar rahimin Allahumma inna nas'aluka bi hadan nabiyil mustafa wa lisidqi wal wafa kullana mu'anu sifa Ubawi'na minan sanadul gharafa warzuqna bijai sayyidina wa maulana Muhammad sallallahu alaihi wasallam inda qabulan ya Allah mengadugikeun Allahumma ya qadiyal hajat tunggukeun masakana dugikeun ka Gusti Allah ya malam anu mulia malam bahagia malam anu ceria malam anu sae sok ngadoa ka Gusti Allah suhunkeun ka Gusti Allah wabil khusus Bapak Rahman Ibu Dini yang wajib ilmu Muhammad sadaya jamaah ya kampung saya ulang mugia dijabah kabulkeun doana ya Allah Allahumma ya qadiyal hajat Allahumma ya kafil Muhammad ya Allah tabihkeun Allahumma ya dafi'al baliyat ya Allah tabihkeun balai dunya ya Allahumma ya syafi'al amrad Allahumma ya syafi'al amrad ya Allah damangkeun sadaya panyawat lahir batin abdi ya Allah nu teu daramang sing darama jeung sehatkeun teras Gusti Allah nu sehat sing teras sehat ya Allah Allahumma ya rafi'ad darajat angkat derajat abdi sadaya derajat ibu rama abdi sadaya derajat guru-guru abdi sadaya derajat muslimin muslimat mukminin mukminat sadayana ya Allah angkat derajat hadir di sadayana ugi nu teu hadirna ya Allah angkat derajat marantana amin ya Allah Allah wa ya mujib da'wat ya Allah tampi doa bisa kabulkeun ya Allah Allahumma ya arhamar rahimin Allahumma ya arhamar rahimin irhamna irhamna ya mujibas sayyidin Rabbana hablana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqin Allahumma iftah lana bi futuhil arifin Allahumma hablana minas salihin Allahumma hablana minas salihin para putra putri urang sing saleh salihah sadayana Allahumma rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar wa adkhilna al-jannata al-abrar ya aziz ya ghafar alamin urang doakeun ibu rama urang sadayana aya geus daya Allahumma ighfirli wa li walidayya warhamna kama rabbayani shaghira Allahumma ighfir lana dzunubana wa liwalidayna kama rabbayana shaghira wa sallallahu alaihi sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam subhana rabbika bil izzati amma yasifun wa salamun ala mursalin walhamdulillahi rabbil alamin bil qabul bisiril fatihah a'udzu billahi minasy syaitonir alhamdulillahi rabbil alamin ya kana ya pasna salatul mustaqim salatul ladzina maghdubi alaihim waladdallin filana amin tiupkeun kana dapal panangan usap-usap sadayana sing sarehat ibu sadayana nya sing berkah ilmu sadayana kamanfaat kang abdi pribadi umumna kang sadayana
Sakitu kapi hatur hapunten nu kasuhun abdi seueur banyonya eta mah dina kakirangan simkuring saena teh mung Gusti Allah. Mugi dihapunten. Bade dihapunten. Bade dihapunten. Alhamdulillah. Sakitu kapi hatur usikum wa nafsi bitaqwallah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.